Valentino. When I get up all in ya, yeah, we can hear the angels calling us, and we can see the sunrise before us. Yeah, and when I'm in that thing, I make that body sing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan dongeng Sunda tentang Ucing jeung Berit. Di pulau letik jauh di tengah leuweung aya Berit jeung Ucing nu geus hirup lami. Ucing jeung Berit teh babaturan deukeut pisan. Maranehna tara kungsi pasea atawa nyieun onar. Ucing nyebut si Berit Rai, sedengkeun Berit nyebut Ucing Akang. Aranjeunna nanggung kabagjaan babarengan jeung silih ngajaga. Maranehna hanjeuleu lantaran dahareun beuki saleutik. Maranehna ge ngadenenge warta yen bahaya bakal datang ka pulo. Ucing bingung pisan, anjeunna hoyong ngebon tapi sesal lantaran teu gaduh sikina. Rai geure ka dieu, abdi gaduh pamikiran. Ceuk Ucing, aya naon Kang? Walon si Berit. Urang tong cicing wae, dahareun sakedap deui seueup abdi niat ngebon, tapi teu boga sikina. Ajang nyuruhkeun batosan ka Rai milarian bibit anu tiasa dipelak, utamana siki hanjeli, siki beas, jeung siki jagong. Murun Akang abdi mah nurut we, tapi Rai teu apal kudu neangan petani di mana. Nya eta masalahna parahu nu aya di dieu leutik abdi teu tiasa ngango. Rai kudu mentas laut lega tur jero ka pulo Kalinci. Di dinya tempatna subur jeung loba dahareun. Berit indit balayar nepi ka anjok ka basisir. Anjeunna turun tuluy lompat ka imah Kalinci. Punten, abdi tititah ku lanceuk. Akang Ucing menta bibit kanggo dipelak jeung Berit. Kalinci nu karuna ningali Berit. Tungtungna mere kabeh bibit nu aya di tokona. Candak we sadayana, tapi hapunten sabab anjeun ngan ukur nganggo parahu leutik ka dieu. Kuring sieun lamun anjeun mawa loba anjeun ti leuleup, ceuk Kalinci. Juragan abdi ngan ukur mawa siki saloba kuring bisa, jawab Berit. Tungtungna Berit mawa sabaraha siki beas jeung 2 sikutna, tuluy dijaga ku letahna. Anjeunna ngarasa haung jeung lapar. Berit terus nutup sungutna satepina di pulo. Berit lumpat nyamperkeun si Ucing. Ucing bangna pisan ka Rai, aranjeunna melak siki babarengan badi ngadoa sikina geura tumuruh.